udah dijelaskan secara rinci jeung jelas. Lok hartina kunci, apal kunci cetrek kopi, kunci imang moka, kunci ela, kunci ringla. Tah eta teh ngaranna kunci atau lok. Lamun di lok-lok berarti artina dikunci-kunci. Nah, terus lamun don artina dihandap. Lamun don jadi handap makin. Atau bisa diartikan handap kasur. Jadi artina lockdown teh emput na kolong kasur. Ulah keluar imah. Nah, ngertos? Nah, ai nama dulu. Jadi mun masih aya barudak anu kakalayaban kana keluar imah kana wabah virus corona wayahna gusur dulur kita cicingna kolong kasur. Karena aman. Atuh lain caritana dulu. Ai abdi manyin video di luar imah oge. Kamgo eksplorasi ka dulur lah. Langsung uih deui ka bumi. Da sebenarnya nama ieu oge sieun dulu. Komo niatna ulin ungkur mah main kaleci, main gatrik, main engklak, ulah waka. Cicingna heulanya dulu di imahnya. Mun arek kaluar imah ge jaga jarak mak atau neangan tempat nu sepi. Jika kieu sawah tuh alus tuh permanen. Kuburan imah kosong. Ngan kade ti peuting. Bahaya dulu. Ka tempat nu kitu mah tengah peuting. Nah, oke dulur. Sakitu lah video ayeuna. Hampura imah dulur. Masih aya nu kata nu salah mohon bunten. Omatnya kadek kajaga kebersihannya dulurnya tetap di imah. Mudah-mudahan dia wabah virus corona segera berakhir. Soalnya sekedung deui bulan puasa jaga jarak. Atuh nuhun wassalam kan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tinggal itu permanen tuh ya. Aduh, kok jeduk ya.